Bismillahirrahmanirrahim, bagian kahiji idogo mutama silen. Ari Idgom mutama silen di mana-mana pakumpul dua huruf anu sami dina sifatna sarang dina Berarti di mana-mana pakumpul dua huruf tur anu eta dua huruf teh sami sipat sami makroj makrojena sami sipatna sami berarti otomatis hurupna oge sami makroj sami sipat sami otomatis hurupna oge sami <tuh> maka macana kudu DIIDEGOMKEN maka macana teh Kudu diid gomken nadiid gomken huruf anuka hijjikana huruf anuka dua hmm. sanajan di salah id gomna enngke tang tununa aya pembahasan khususnya. dengan anu jelas dimana-mana pakummpul dua huruf bari huruf nasamimahrojsami sifat, maka eta huruf anu kahiji kudu diidegomken. Contoh seperti kenlapad lapad idrib bi asokal hajar didinya ayaba mayunan ba berarti pakumpul dua ba huruf nuka hiji ba huruf nuka dua ba maka eta teh kudu di ide gomken Kudu diid gomken tapi ia kudu jadi catatan helanya bahwa e, saddohirna anu diid gomken teh syarat anuukahiji na kudu dis sukunken. Sabab sapaliih tina syarat id gom tehh nyaeta, Anus kinal awal cara idm teh Kudu us kenal awal lamun huruf nukah hijji nachan sukun Ta, berarti didiogeribasoka id, bak nukah hijji diasupke kan baanuka dua kulantaran dua nanak hurufnak bak maka ngarana, mutamasilen kulantaran diidegomken maka ngarana idegom mutamasilen atau contoh nate walakum makasa betum yoge akur mim mayunan mim mim sukun mayunan mim diharkatan mim paeh mayunan mim hirup punya sanajan kamari kaasupkana hukuman mim sukun anudingaranan naon idegomislan sogir tapi kamari makan khususdina mimbungkul Arimah umum termasuk mimma Yunan mimmoge muta siilen nawan sabab na sabab bisa mimahrojsami sifat da sahmi huruf naan walakum ma otomatis makai naon iya ma makai gun guna gitu dah saja ba idgom mutamasilente idgom mislen sogir Ari itu naon beda na antara mutama silen jeng mislen sebenarnya mah akurnya ngan beda istilah wungkul istilah hanu beda teh Istilah lamun mislenmah biasa nak dipakedinanak hukuman mimmpa eh teges nak mimpae mayunan mim hirup wungkul mimm sukun mayunan mim di harkattan wungkul Ari utama siilenmah tiap-tiap huruf lainan mim wungkul bisa bak kanaba dal Kanal naon ahjing huruf-hurrup nusjena punya hijjiida dal mayunan dal wala kode Daholu atautawa wa kode Daholutah kuma cara macana macana asuken wae mahroj anuka hijji kanuka2 maksud nama asuken wae huruf anuukahiji kanuuka2 gitu sebab Dina huruf teh lain ngansaukur mahro jungkul tapi ayah nudi ngaranan ku sifat mahari jul huruf sipatul huruf maka asubken wae huruf na supaya nawan supayamahro jeung sifat na Kabawa ari subken mahrojmah mahrojna ungkul masalahlah-olah sifat nahnte kabawa maka asupkan baik huruf anukaheji ke anu K2 teges nama huruf anu paye Ka diasubkan karena huruf anu hirup huruf anu, anu sukun diasubkan karena huruf anu dihar kata sepertikan Irib beka Be jadi Irib